prosesi upacara adat ngaras sarang siraman calon panganten Neng Anisa Rismayanis binti Ridwan Sariko urang kawitan. Sakedik ku ibu bade dipedar Neng Anisa, naon ari ngaras, naon ari siraman, supados dina prak-prakanana ngalaksanakeun ieu ngaras sarang siraman Neng apal kana maksudna sehingga Neng tiasa ngalaksakeunakeunana kalayan pinuh ku kaikhlasan. Ngaras Neng Anisa asal kecap tina ras make rarangken hareup jeung tukang jadi timbul kecap ngaraskeun. Ngaraskeun teh hartina teh ngarasakeun. Kumaha Neng ngarasakeun? Mamah sakitu hese capekna. Ngagede-gedeg dugi ka sakeungkeun. Mamah Neng jalmi anu kuat, jalmi anu tabah luar biasa. Tah Neng kudu bisa ngarasakeun hese capek ibu Neng nepi ka Neng Anisa. Wah, bisa kuliah, rek ditikahkeun ayeuna, alhamdulillah. Eta meunang kuru cileuh kentel beujit nu jadi indu. Lamun Neng geus boga sip, geus boga rasa ngarasakeun eta, kadituna timbul gede rasa rumasa. Lamun Neng boga gede rasa rumasa, maka kadituna Neng bakal gede hate, hayang nyukebakeun indung, hayang nyukebakeun bapak, hayang bisa mulang tarima ka indung jeung bapak. Neng sing yakin keterangan agama urang bidauh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geulis ridallahi fi ridal walidain, suhtullahi fi suhtil walidain. Ridho Allah geulis gumantung kana karidoan ieu nu jadi indung anu jadi bapak. Oge benduna Allah gumantung kana benduna anu jadi indung jeung bapak. Tadanget ayeuna Meng bakal ngalaksanakeun ngaras ngawasuh dampal sampean mamah. Buktos dedeh tandanya ah tilam kacinta Neng kanu jadi indung. Mudah-mudahan lungsur karidoan Allah margi didinya oge. Lamun Allah tos ridho, maka sagala rupi kahayang Neng insya Allah bakal ngabulungbung teu aya halangan harungan es kuning gampil insya Allah. Saman ulah hidup di kandung kudu jadi indung. Ibu hidup ngakandung hidup gelis dina kaayaan ripuh lungse satulang sandi sama nu ngarasa ngarana ngandung teh geulis. Tapi ibu hidup teh ngarasula ngakandung hidup estuning ajeuna bagja. Alhamdulillah boga jimat budak awewe nyatana hidup ajeuna neleng mekung sabaraha taun ka tukang hidup di ASD kudu jadi itu. Di payunan hidup Neng Anisa dua lajeng lalaki hidup gaganti nu jadi bapak. Dua nana oge saroleh bageur nyaah jeung deudeuh ka hidup anu jadi adi. Sok untang ka Aa geulis, sok ngalengkah kapalih dieu. Sok Aa dipayun, sok Aa dipayun. Neng weh utang ka Aa. Sok Aa. Ngajajar opatan di palini dina ditiup lilinna dikawit dinten Sabtu sabaktana akan nikah tanggal waler Aa nu jadi lanceuk kanu jadi adik lungsur ka carogena Neng Anisa Riki Alamsah. Doakeun ku Aa duaan, mudah-mudahan Riki Alamsah jadi lalaki anu tanggung jawab, imam anu hate ka Anisa, bisa bawa kabagjaan ka Anisa dunia akhirat. Mangga ditiup. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ibu, mangga ayeuna diilesotkeun aisanana.
ibu istri anu tangguh luar biasa. Abdi macan bungguhan biasa sampai ibu. Ayah diecangkan aisanana dikawin dinten Sabtu irangan tangguh lahir ibu. Alhamdulillah ibu parantos kuatnya agengkan Anissa nunggikan 20 tahun ayo. Doakan waiku ibu, mudah-mudahan Riki Alamsah sami dedeh sarangnya anak. Saprotos ibu oge Reza sarta akinya kakneng maka dilesetkan aisan anak ibu. Cekap maka ibu ligih di kursi paling di sarang Reza sarang Aki maka calik di dia mayun kapan ini. Kuat luar biasa. Sok ningalina nyuhukeun hapura ka mamahnya bari minta doa di mamah sakan rumah tangga neng kaharepna mulus rahayu berkasal. Si tabah neng, si kuat neng, aya rakan-rakan neng. Aduh sakitunya anak aya narido di payunan ku neng banget ayeuna. Sok nyarios ka mamah geus. Sarang yungke ngatur ke nungu sarang doakan maka gelis bismillahirrahmanirrahim mama ampun teh itu kenapa dapat mama. Ampunten Pak Mineng, sok ngalawan ke mama, sok tengah terus ke mama teh. Ampunten Bilik Neng teh, pernah nyerikan mama, hati lupun, terus ngagengkan Neng ngayun. Neng nedapi doa ti mama, nedar restu ti mama, nedar restu neng bade nikah, sarang ariki. Mudah-mudahan rumah tangga neng. Mudah-mudahan rumah tangga neng sakinah, bawa dia pun. Doakan mamahna sayang sang bapak. Allahumma gfirli. Allahumma gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah. Ya Allah. Hapunten abdi. Hapunten abdi. Hapunten ibu Rama abdi. Hapunten ibu Rama abdi. Tika dede. Tika dede mamahnya bapak. Sapertos aranjeunna. Seperti saran jina nikah dede nikah dede nikahnya nikah diri abdi nikah diri abdi amin ya rabbal alamin maka diwalari mama neng segala dosa-dosa neng diampura ke mama ikuti mama ya pun tengku neng sangar semua aneng nyerek punya aku mama ngedoa ke neng maka neng ngeja ari kising lembat lambut sing lembat lambut sing panjang sing gapiritkina amin mudahkan segala rukina amin panjangkan niswana amin mama ridho lillahi ta'ala. Hampura mama neng dan ukur sakit bisa tika dedeh jeung pika jaah ka hita hayang maleuwih tikir hampura geus gara-gara pian junjung abdi didoakeun neng sipangja
Sik yang larga isik tawakal ayah rak-rak ahidam ayah wargi-wargi hidup di dia anu dedek sarungnya ahidam sik yang larga isik insyaallah hidup bagja insyaallah ariki bisa bawa ke bagja ahidam maka ayah orang kalaksanakan naras ngawasuh dampal sampean ibu hidam hidup mengucapkan istighfar minta hampura mengka Allah dina segerupi dosa-dosa mengka menjadi ibu boh anu karasa boh anu tekarasa anu ngahaja atanapi anu hente anu sabar atanapi anu nyata anu disumput-sumput anu anu terang-terangan sabara kali mengka tos nyetak mama sabara kali mengka bohong ka mama eta hiji dosa anu mata kalantarkeun Allah berduka hidup sok tobatan ku neng istighfar geulis astagfirullah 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 makan diwasu napal sampe ningan mundur sakti sok diwasu ku hidup tah ieu buktosnya neng kanu jadi ibu simbolna ku cara ngawasuh dampal sampean ajena kalau orang anu nyaksian ieu acara sanes kedah orang ngelakukin hal sapertos kieu ieu mah mung saukur silip siloka ngemutan ka urang saking harkat martabat jeung kadudukan anu jadi indung jeung bapa luhur ajena Quran surat Luqman ayat 14 anis kurli wali-walidan urang kena syukur ka Allah tapi oge kena syukur kanu jadi indung jeung bapa birul walidain hade kanu janten indung jeung bapa eta parentah Allah jalmi anu awon kanu janten sepuhna sanes ngangungkul engke jaga di akhirat disiksa ku Allah tapi di dunia keneh oge Allah parantos paparinan walesan kajalmi anu awon kanu janten sepuhna matak neng mah jeung aa kade sing hormat kanu jadi indung sokomo indung nu sakieu bela na kahidep tapi ka bapa oge tetep kudu hormat jeung nyaa burung palung bodo gelo tetep kolot hidep bapa hidep kudu didoakeun mudah-mudahan ajeuna sing panjang umur hidep sing gede milik bisa nyogemakeun jadi indung jeung bapa disengitan dapal sampean ibu hidep neng gelis cilaka data sawalan yang Anissa anak cilaka kekeh kolotna nuka babawa kukitu nane sing bisa ngejaga harkat martabat menjadi indung jeung bapa sing bisa nyengitan kula warga ulah duitkeun ka kula warga neng wirang ku kalukuan neng ya insyaallah tangkep mamahna sayang cengkat gelis tangkep sebelah dari mamahna taarna neng dicium ku ibu alhamdulillahirabbil alamin neng mabagja masih keneh disarengan kunu jadi ibu program yang gelis kade sing bisa ngajaga diri jeung kahormatan mayun ka aa duaan di dieu tok gelis iya iya amun teneng nya salam ieu tapi jadi adik lu baik adik lu soleh yukkeun widi Neng yukkeun widi pada mayuna nikah pada mayuna nikah mudah-mudahan Areja sareng Anggi mudah-mudahan Areja sareng Anggi diridoan kana pernikahan Neng didoakeun Areja sareng Anggi oge Areja sareng Anggi oge sing deet jodona sing deet jodona ageung milikna ageung milikna
titip mama. Titip mama. Udah. Mama sing panjang yuswana. Mama sing panjang yuswana. Kalayan sehat. Kalayan sehat. Tur tiasa jarengan urang salalawasna. Tur tiasa nyarangan urang salawasna. Amin ya robbal alamin. Amin ya robbal alamin. Tangkep ana dua anak kuning. Beri sakit usan oleh nangge dengan dia. Mak, kajian oke rido di payunan kuning. Amin ya Allah. Asik ridonya, didoakan lah. Awis sing dayan jodoh nangge milik lah. Aku tenteng. Kayak hidup salam neng. Cekap neng, tuka tante Lani. Wah. Ayang Bika sareng Neona mah ka payu. Neng Anissa, mangga kapi Ika sang Neona. Ibu bapak sepuh wargi sadayana, sip kuri kewakilan jinim-jinis Neng Anissa, Risma Yanis, hapunten ajena, milih. Salamiku melenang di alam dunia, di kawin paling lugi ke ayat. Ibu bapak katus kepetrik ati, kasih gemuanah ku cariosa Neng Anissa, anu tematang raos di namanah ibu bapak orang silih lubarkan ibu. Doakan ajena, hawatos ajena bade, mojayan kahirupan anyar, kedah ayah dina pangapura wargi-wargi sadayana. Margi dosa sareng papada jalmi mah sesah, sate acan dihapura ku eta jalmi Allah maha ngahapunten. Begitu ngahapunten Neng Anissa tiluhur sahibas rambut, dihandap sahibas dapal, dina sagerupi kalelepatan kaluluputan ajena, salami iya ka ibu bapak sadayana. Lajeng Neng ka ibu Hajah Sri Didi, Neng paratos ngawas di ajena di aalin. Dugi ka ayeuna waktu Neng nikah oge hoyong dipangaoskeun ku ibu. Hatur nuhun ibu Hajah Sri Didin, paratos ngaluangkeun waktu ngahajang anu akeun Neng Anissa dengan ayeuna. Mudah-mudahan doana mustajabah.